Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siru aba'akum wa tasiru abna'ukum. Hadirin Bapak Ibu sahibul maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Cara orang mendapatkan ilmu dalam kondisi seperti sekarang ini adalah sesuatu yang tidak. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, saya akan petakan dulu. Jadi ayeuna mah rek ngaji teh deg-degan. Orang mau ngaji saja sekarang sak setel. Setiap apa yang kita lakukan ini dalam kondisi yang justru membuat pengajian ini menjadi tidak nyaman. Ini di mana-mana Bu, sanes di dia wungkul. Kene urang dugikeun ngarah kapal. Petanya seperti apa? Kenapa? Satu yang harus dipahami oleh kita, bahwa kita ini sedang berada pada salah satu kondisi yang ternyata WHO mengumumkan ada virus varian terbaru nu ieu wae can beres geus aya nu anyar deui. Ya. Setelah ada corona lalu kemudian delta, sekarang yang terbaru ada lagi. Itu kalau tidak salah namanya Margus gitulah. Itu virus terbaru yang dia lebih ataupun lebih apa? Lebih cepat 8 kali lipat dibandingkan dengan virus yang kemarin. Nah, kenapa bapak-bapak ibu-ibu begini? Salah satu cara Fir'aun untuk membuat rakyatnya tidak nyaman adalah ditakut-takuti. Fir'aun nyebatkeun kieu, sing saha anu ngalahirkeun budak lalaki dibunuh. Pada saat itu setiap ibu-ibu yang hamil deg-degan. Naon sababna? Bisi budak anu dikandung teh alalaki. Kalau itu laki-laki itu dibunuh. Itu konsekuensinya. Sampai pada zaman Fir'aun itu Bu, zaman Fir'aun, seorang suami mau berhubungan dengan istrina nepikeun ka teu jadi, sieun jadi orok. Ini salah satu cara bagaimana sistem manusia diobrak-abrik pikiran. Sehingga pada saat kita pun mengalami kejadian seperti ini, emang sudah ada dokumentasinya dalam Al-Quran. Deg-degan ayeuna mah, mun aya nu gering wae ayeuna mah nanyakeun kenging dilayat teu. Padahal kan biasa tuh, nu anu teu damang mah biasa dilayat. Ayeuna mah ditaruh seula kenging dilayat teu. Ya. Dan bapak-bapak ibu-ibu, kondisi-kondisi seperti ini, maka kalau orang semakin ditakut-takuti, maka dia akan muncul 3. Satu, orang kalau selalu ditakuti, yang pertama dia akan licin. Itu apa? Kos belut tak gitu. Lamun disingsieunan mah jelema kos belut. Ya. Kemudian dia akan lihai. Untuk apa? Untuk memberikan sebuah perlawanan. Dan ini terbukti bagaimana Allah membuat sebuah perlawanan kepada Fir'aun di saat setiap anak laki-laki yang lahir dibunuh, kemudian Fir'aun ataupun Nabi Musa diselamatkan oleh Allah. Kenapa? Karena orang semakin lihai. Nah, matak ayeuna ge sami Bu. Ya, ayeuna ge Bapak Ibu bakal nyakseni ieu teh kajantenan teh ieu teh bakal terjadi kembali, nggak tahu seperti apa. Tah alhamdulillah ayeuna aya informasi anu tos divaksin kenging lebet kamol jeung ka rumah makan.
sok ayeuna nu tos diparaksin lebar ararasuk ka mall mengpeperieun matulian teu divaksin teu eta nu tos diparaksin sok ararasuk bekeun bae teu balanya ge nya mengpeunah nya mengpeung aya diskon asup. Kenapa? Karena saya sampai saat ini belum bisa masuk ke rumah makan karena belum divaksin. Ya, gegep naon tos divaksin teu acan teu jadi Bu, tungtungna ngagodog mie di imah. Ya, tah ibu anu tos divaksinnya ieu di dieu bisa nutos sok lebet we kamu sok dilebet teh ngarariung sok naon we lah. Bae teu balanya ge lebar. Ya. Mengpeung aya ieu, mengpeung di izinan gitu kan ya. Nah, begitu. Sampai kenapa Bapak Ibu hal-hal yang seperti ini membutuhkan sebuah strategi yang sangat hebat. Makanya saya kemarin ngobrol begini, saya ngomong begini. Malahan saya kemarin 3 hari yang lalu saya berdialog dengan dokter spesialis jantung. Dia ngobrol begini, Ustadz, ya, apabila kita menghadapi situasi seperti ini, saya minta arahan karena secara ilmu medis ini tidak akan berakhir dengan cepat. Kita tiasa Bu diprediksikan Pak dugikeun ka iraha teh duka iraha. Dan saresna sim kuring geus bosan nerangkeun corona teh. Dan corona teh geus pejet saresna mah diterangkeun ku jalma. Jadi ayeuna teh corona teh keur ieu ngaharulang we teh pada ngobrolkeun wae. Ya. Tapi selalu menarik. Kenapa? Karena emang musimnya lagi seperti itu. Sampai begini, Dok, saya ingat ada sebuah perkataan Umar bin Khattab. Kata Umar bin Khattab, apabila menghadapi hidup yang tidak pasti dengan kejadian-kejadian yang tidak pasti, maka kita harus mempersiapkan 3 poin. Ya. Kan kita tidak pasti Pak, kita tidak pasti sampai kapan ini akan berakhir, dan kita tidak pasti sampai kapan yaitu anak-anak sekolah juga dibuka dengan forma atau dengan total juga tidak tahu sampai kapan. Makanya Umar memberikan stressing. Caranya bagaimana? Hadapi semua ini dengan 3 hal. Pertama adalah apa? Lawahnan. Yang pertama adalah kita tidak boleh kehilangan rasa, tidak boleh kehilangan harapan sehat dan hidup panjang, tidak boleh. Ini saya ulang-ulang lagi ya, supaya nanti lebih menguatkan ibu-ibu, bapak-bapak. Kenapa? Karena kalau sudah kehilangan harapan sehat dan hidup panjang, itu akan 80% orang itu drop itu. Bu, lamun ibu dilandong, bapak dilandong, mun teu damang, terus daya harapan sehat, itu 80% tidak akan ada solusi. Obat itu tidak berpengaruh begitu aja. Kenapa? Karena pengaruh obat dipengaruhi oleh apa? Ada harapan sehat nggak orang yang sakit itu? Kalau nggak ada, nggak bisa. Maka rata-rata lamun anu tos di ICU, arwih deui tengenami, eta uwih deui jasadna, itu karena ketika ngobrol udah begini. Bu. Udah rangah. Kumaha Pak? Ya sehat Ustad tos dugi ka dieu mah atos udah begitu. Ini nggak ada harapan sehat. Harus ada harapan sehat, harus ada harapan untuk panjang umur. Kenapa? Karena kita menghadapi situasi yang belum jelas kapan akan berakhir. Sok ibu bobo ayeuna, ibu bapak bobo ayeuna nya. Pan kalau orang tidur juga kita tidak tahu. Tapi kenapa kita kemudian kita berpikir seperti ini, Bu? Kenapa besok kita udah ada rencana, ada harapan bangun itu, ya, harapan bangun. Nah, jadi harus dibangunkan harapan-harapan ini, ya. Makanya anak-anak juga bangunkan harapan-harapan dia untuk apa? Untuk lebih dia itu sehat, untuk lebih dia itu kuat. Karena kalau tidak ada harapan, ini sudah hilang harapan ini, udah drop. Seperti itu. Kemudian yang kedua, kayak ibu kayaknya Pak, iya, punten. Ibu engke lalan ibu divaksin, bapak divaksin, tapi lamun pikiran kieu ya, iya mah divaksin teh ukur kewajiban we, ukur di parentah hungkul lah, duka dek sehat henteu mah. Berarti kan tidak ada harapan. Kuduna geus divaksin teh regreg. Nya, regreg. Naon sabar mah regreg. Oh, berarti saya punya antibody begitu. Tapi matos divaksin tapi deg-degan wae hirup teh. Berarti harapan untuk sehat itu tidak muncul. Makanya harus dimunculkan orang kita harapan-harapan seperti itu. Kemudian yang kedua, wala do'pan, ibu bapak harus percaya diri dan percaya Allah. Ya,
Percaya diri tidak cukup, Pak, kalau tidak percaya Allah. Percaya Allah juga tidak cukup kalau tidak dipercaya diri. Kenapa? Karena orang yang percaya diri tidak percaya Allah itu takabur. Orang yang percaya Allah tidak percaya diri itu adalah dia bodoh. Itu ada sebuah kebodohan. Kenapa? Karena ini harus nyambung. Ini harus nyambung. Nah, kenapa bapak-bapak, ibu-ibu harus nyambung? Kalau ini tidak nyambung, ini akan terjadi kekacauan dalam berpikir. Kamari ayam murang kali tinggal imtihan di imah latihan kuliah ayuhal kafirun lancar. Begitu naik panggung eta lakum dinukum teu kapanggih. Satengah jam apet we wala ana. Ya. Bu, satengah jam wala antum wala ana inungna dihareup teh molotot we. Ari ujang sinapan penting geus lancar nah dina panggung jadi teu lancar. Dipolototan cek budak teh sok atuh mamah kaluhur cenah. Titah kaluhur mamahna Bu. Begitu inungna kaluhur pek teh inungna mah budak meneangan lakum dinukum inungna mah tikul geus beung geus leungit. Haban we kul naon margina margi kul teh aya 3 aya kul huwallah aya kul a'udzu birabbinas aya kul a'udzu birabbil falaq aya di kul ya ayyuhal kafirun. Kenapa? Karena bagi saya begini Bu, lamun murang kali tos naik panggung rek salah rek benerkeun bae, percaya diri udah muncul beres. Kena lepat mah teu naon. Da boating bapana mah pilah maca ina atau ina poho kabeh. Karena apa? Karena kepercayaan diri itu membuat dia termotivasi untuk hidup lebih baik. Tapi kalau sudah tidak ada percaya diri, udah. Orang sakit kalau tidak percaya diri itu udah hilang. Itu udah hilang banget. Dan orang yang sakit tidak percaya Allah itu terjadi ketakaburan yang sangat luar biasa. Makanya kuncinya, kata kuncinya diatur dari sana, yaitu wala da'fan, tidak boleh hilang rasa kepercayaan dirinya. Dan yang ketiga, wala istikan, tidak boleh kehilangan, kita tidak boleh menyerah menghadapi hidup sekarang. Wayahna payunan. Saya baru baca tadi di media ya, di surat kabar terbaru. 2025 diprediksikan orang nanti orang punya atau uang tidak boleh berbentuk cash, semua harus berbentuk kartu. Jadi sadayana ke di prediksi 2025 teh napa? Jami nu garaduh artos teh dina kartu sadayana. Engke mah sagala digesek kitu nya. Jajan digesek, jajan Bu kamu digesek, kamu adon ka jalan tol digesek, jajan cilok digesek. Pokona mah kabeh hanya digesek. Engke mah rek sodako ge kana kencreng digesek. Ngulem ustad ge engke mah digesek. Pokona mah usum digararesek we engke mah. Dan itu itu kemungkinan di 2025 sudah dirancang orang mau kaya mau miskin uangnya tidak berbentuk nominal. Karena apa? Supaya tidak terjadi inflasi, setiap orang bisa mengelabui uang. Karena apa? Karena uangnya ada di kartu. Ngan resikona asa nu teu urang gitu. Asa lain nu urang eta teh Pak, naon margina da dina kartu jeung asa teu beunghar. Nya kan ari kitu mah duit aya dina karungnya asa beunghar, ieu badan teh dina kartu. Kartuna geura sageung kieu geura cobi Pak. Disimpen dina ieu dina loket, da asa teu beunghar atunya. Tapi ini akan terjadi 2050, ini 2050 itu sudah dirancang di dunia bahwa ternyata setiap orang yang sakit dokternya itu per organ tubuh. Wah, ini sudah ada. Jadi nanti lamun ieu Bu, mun nyeri kapungkur mah lamun teu damang naon wae dokterna hiji, mantrina hiji. Ayeuna mah nyeri waos aya dokterna, nyeri cepil aya dokterna, nyeri soca aya dokterna. Engke mah sadayana organ ada dokter masing-masing. Lamun nyeri pangamung engke ge dokterna 2, sabab dokterna aya liang ka hiji jeung liang ka 2. Ya. Kita lamun dilano teh apa sih nyeri Pak Ibu kunaon nyeri pangamung dok anu mana anu nyerina anu kenca oh paling ditu abdi mah spesialis liang kiri ya. Ini akan terjadi. Kenapa? Karena semakin ilmu itu Pak, semakin orang itu belajar dan dia memahami sebuah keilmuan, sesuatu yang modern ini akan mengakibatkan hal-hal yang akan terjadi seperti itu. Maka ayeuna wae panyawat jami tos ararane nya. Panyawat jami tos ararane. Simkuring kan tos nerangkeun Bu nya. Kapungkur lamun hoyong uninga jami gaduh gula, gampil ngetesna. Di mana kahampangan dina taneuh digemrong sireum gaduh gula. Sok cobi ayeuna Bapak Ibu, hoyong ngetes gula, kahampangan dina taneuh. Ayeuna mah naon? Sireumna wae apaleun.
Cek sireum teh asna aya laboratorium nya ku abdi. Sireum teh Bu erek ngariung teh jauh balik deui cek sireum teh asa bujengkol ieu mah balik. Da sireum ayeuna atuh meureun apal elmuna nya. Karena apa? Karena sekarang sudah sampai seperti itu, ya. Kunci-kunci keberhasilan Umar menyampaikan ada 3 faktor, yaitu yang pertama adalah kita harus lawahnan, tidak boleh atau tidak boleh hilang harapan. Yang kedua waladapan, kita tidak boleh Bu hilang kepercayaan diri dan kepercayaan pada Allah. Dan yang ketiga siap menghadapi kehidupan yang akan datang, lebih modern. Nah, pada kesempatan kali ini karena berhubungan dengan Chef Gibran Atolah, Atolah, ya bukan nama eta lah, ya Chef Gibran lah ya, alhamdulillah, wali kota Solo ya mah. Ya. Bu, begini Bu, ibu bapak siap menghadapi ini persoalan anak yang sangat luar biasa. Kenapa saya katakan ini sangat luar biasa? Karena kata kuncinya sekarang sudah ada data yang dikeluarkan setelah masa pandemi ini. Ada satu data luar biasa. Yang pertama adalah apa? 60% anak sekarang screen time. 60% anak memegang HP 8 sampai 12 jam setelah tidak ada sekolah tatap muka. Sampaikan data-data dulu ya. Nanti saya terangkan Bu ya. Nanti saya akan menerangkan mayunan murangkali daring kumaha. Kene bios ibu-ibu Pak. Nya ieu. Anu teu garaduh murangkali teu naon aya incu. Ketinggal gejala-gejala anak gangguan daring itu nanti saya jelaskan ya. Ya. Kemudian bagaimana menghadapi anak daring ya. 60% anak pegang ini Bu. Dan itu 8 sampai 12 jam. Ini sudah dirilis datanya. Jadi murangkali rata-rata kalau di bawah 8 jam itu tidak ada. Rata-rata di atas 8 jam. 60%, berarti 40%-nya tidak seperti itu. Yang kedua, data yang kedua, 35% anak off activity. Anak off activity itu diam di kamar. Dia tidak mau keluar. Keluar dia BAB, keluar dia makan, kemudian masuk lagi kamar. Itu namanya off activity. Itu 30% Pak. Data anak sekarang masa pandemi. Setelah dia tidak sekolah tatap muka, ini efeknya yang 35% seperti itu. 40% anak tantum. Tantum teh lamun aya kahoyong teu meunang henteu, langsung kudu pok torolong. Lamun teu ditedunan budak ngamuk, itu tantum sampai anu gogoleran. Ya, sampai ada yang lempar ini, ada yang lempar ini. Ini 40% anak sudah seperti itu. Setelah di-off, setelah tidak ada aktivitas sekolah. Dan bapak-bapak, ibu-ibu, ternyata hampir kurang lebih 25% anak mengalami learning depression, anak depresi pembelajaran. Jadi ternyata daring teh efeknya luar biasa. Ya. Makanya saya menganjurkan di mana-mana, saya ngomong di mana-mana. Begitu saya ditanya, Pak Ustadz, apa yang harus dilakukan dengan gejala-gejala seperti ini? Saya ngomong, buka sekolah. Dan teu aya dicara. Ya murangkali tos kararieu. Betul Bu, COVID bahaya, tapi akhlak anak ini luar biasa. Lebih luar biasa, ini lebih bahaya. Kenapa? Karena karakter-karakter ini sudah muncul dan itu sudah mulai diterangkan di berbagai media bahwa ternyata murangkali ayeuna dugikeun ka kitu. Anu paling abot ibu mayunan naon Pak? Mayunan murangkali tantum. Tantum mah lamun tos aya kahoyong pok torolong, lamun henteu budak wah ngamuk luar biasa. Nah ini juga harus menjadi PR bagi semuanya. Apa yang harus ibu bapak lakukan? Ternyata efek-efek seperti ini itu dirasakan oleh orang tua dan ternyata 7 anak per hari masuk rumah sakit jiwa. Faktor karena apa? Karena anak masuk rumah sakit jiwa karena faktor yaitu dia ada gangguan ketika dia tidak sekolah. Jadi di parios, depresi, was-was itu sudah masuk data-datanya. Ibu-ibu, bapak-bapak, kamu mayunan ieu
kusim kuring bade dipetakeun heula nya. Yang pertama adalah salah satu yang harus dipahami oleh ibu dan bapak bahwa ketika anak tidak sekolah, dia akan mengurangi kecakapan dalam hidup. Jadi si anak kecakapan hidupnya hilang, Pak. Ya, tidak muncul. Semua hilang sama sekali. Tinggal tadina murang kali sok barang bere jadi teu, murang kali sok ayeuna mantosan nu sanes dan teu. Karena apa? Karena sekarang hilang dari data pendidikannya. Dan yang paling kuat yaitu apa? Tingkat akademisi anak menurun. Jadi ayeuna teh budak teh Pak lalu lulus teh ku sabab kunaon? Ku daring. Benten Bu, kalau anak ujian lewat tatap muka itu berbeda. Ada terjadi penurunan akademisi yang luar biasa. Ketika dia itu lulus dengan daring itu sama sekali berbeda. Anger we, sabab anu ayeuna mah rata-rata keluar SD, keluar SMP, keluar SMA, keluar kuliah sadayana gelarna LC. Tahun kamari Pak, sadayana LC. LC teh naon? Lulusan Covid. Ya. Jadi mereka lulusan Covid semuanya, ya. Mata kayak murang kali teh geningannya. Terima kasih Corona. Kenapa? Karena aku naik kelas tanpa bertemu dengan guru dan tanpa bertemu dengan murid yang lainnya. Sangat enak sekali katanya non sekolah jauh naik untuk puguh-puguh. Mata nganuhunkeun ka Corona eta budak. Pajarkeun teh Corona teh lembaga pendidikan, ya. Makanya dia mengucapkan terima kasih. Nah, Ibu, kalau sudah terjadi penurunan kecakapan hidup, sudah terjadi penurunan akademisi di anak, ini jadi PR. Sim kuring tiasa nyarios kitu. Dapun anak aya sadayana. SD aya, sanawiyah aya, mualimin aya, kuliah aya Bu. Kealaman mayunanana ieu teh. Ya, kealaman. Oh nya kieu nu tadina ranking 5 jadi ranking 4. Alus nurun eta teh namina. Lamun tinu 3 jadi 5, kade eta teh lain nurun naik. Nya geura sok ibu, budak ranking 2 jadi ranking 7 tong dicarekan eta teh budak teh naik ranking teh. Nya lamun turun mah ti 7 jadi 2 tah eta. Nah urang mojo ngamuk naon cenah ranking tinu 2 jadi 5. Kamu nurun ya sanes naik. Turun mah 7 jadi 2, tina 2 karena 7 naik. Nya nang urang nu teu ngartos eta teh bae Bu teu sawios ayeuna walau secara akademisi dia turun, secara akademisi dia ada berubah, tetapi tetap secara akhlak dia tidak boleh berubah. Secara akhlak tidak boleh berubah. Ada 5 supaya anak di masa ini dia tidak membangkang. Pokoknya eta Pak, nu pokoknya mah Bu, murang kali tong loba ngalawan sakitu. Lamun murang kali teu loba ngalawan, tah eta berarti berhasil sakitu. Kenapa? Karena Quran sudah menyebutkan yang menjadi persoalan hidup ataupun anak itu adalah apa? Pembangkangan anak terhadap perintah orang tua. Karena kuncinya di sana. Buat apa anak kita Bu pinter? Buat apa Pak anak kita ranking pertama? Tetapi ketika disuruh itu ternyata tidak lebih daripada dia apa? Tidak ada hasil belajarnya. Makanya proses pembangkangan ini harus diminimalisir oleh kita. Karena apa? Bapak Ibu jujur kalau anak sudah nurut, akademisi apapun itu ternyata terkontrol. Kalau bahasa saya, nu penting budak nurut heula we ayeuna naon margina. Margi can ngajamin sakola iraha bakal dibuka secara formal pisan. Makanya minimal ita murang kali teh nurut heula. Ya. Kita ikuti bagaimana seperti itu. Pertama, ya, yang pertama. Ngarah murang kali nurut ka urang, nu kahiji naon? Siru abaakum watasiru abnaakum. Kenapa anak sering membangkang? Karena ada kemungkinan Anda dulu juga suka membangkang kepada orang tua. Itu disebutnya total evaluasi. Oh nah apanya budak teh sering ngalawan. Oh da baheula urang ge sok ngalawan. Keun wios aku we. Tong di aku, ulah teu di aku Bu. Sok hese budakna, sok hese robah atau saya angkeun heula. Muhun kapungkur ge abdi kitu Ustaz cenah. Payan ka murang kali. Begitu diakui murang kali robah besok. Saya menjamin 1 minggu 2 minggu robah.
Tapi kalau ibu bapak tidak mengakui itu, ini akan sulit ditembus. Kenapa? Karena anak cenderung dia itu apa? Mengikuti apa yang dilakukan oleh orang tua kepada orang tuanya dulu. Makanya Nabi mengatakan siru abaakum watasiru abnaukum. Apa yang kalian lakukan kepada orang tuamu, maka anakmu akan persis sama kepada dirimu. Cokot catatlah hiji-hijinya wios teu tamat ge nu penting kacana ka bumi moal meeting moal ayeuna tong langkung 3 jam 8 ngajina tong langkung nya sok tinggalnya budak suntak-sentak murang kali loba ngalawan saur Nabi nu kahijina ada kemungkinan Anda pun kepada orang tua dulu itu. Oh henteu Ustad abdi mah cenah lamun henteu berarti aya poin nu kadua nya mau diarangkan mau diarangkan wios henteu abdi mah kabehanana henteu ieu teh. Saya tidak pernah Ustaz katanya, saya tidak pernah membangkang dulu pada orang tua saya, tapi kenapa anak saya membangkang kepada saya? Oh oke, kalau ibu bapak tidak, berarti adakah poin yang kedua? Tetapi ternyata poin yang pertama paling dominan, paling banyak begitu. Si murang kali teteh rata-rata akhlakna teh nuturkeun anu biasa dilakukan ku kolotna ka kolotna. Jadi gitu, periode nate itu multi level. Kakolot, sepuh, kapungkur, gitu. Engke teh si budak teh bakal gitu. Anda sering membohongi orang tua Anda dulu, maka anak Anda akan berbohong pada diri Anda. Ampun anak ngabohong wae ka abdi kade, mending sok sadar. Kapungkur sok ngabohong ka kolot, sakedik. Teu saeutik tapi renyem, nya. Sakedik tapi mineng bunya. Siru abaukum watasyiru abnaukum. Hasil sebuah penelitian ternyata anak-anak nakal itu ternyata dipengaruhi oleh keringat. Jadi murang kali bu kesangna kedah dijaginya. Sabab melamun murang kali kesangna paantel jeung nu baong, si baju nu baong dianggo ku budak urang bakal karakterna pindah. Kenapa? Karena keringat mengandung hormon namanya feromon. Kalau dia itu berpindah, itu akan pindah karakternya. Ya, aya budak baung ya. Amang jeung budak urang. Si acuk anu dianggo ku budak baung teh dianggo ku acuk budak urang. Teh ngali kadinya. Jadi dari teori seperti itu. Dan ini sudah diajarkan. Makanya Rasul mengatakan ar-rajulu ala dini khalil. Sok geura ibunya ngarendeng we ibu. Jeung nu rudet ngiring rudet, Bu. Aslina mau bisa dibohongan sok. Lamun digigireun urang rudet teh jauh rudet kana hate teh. Ya, tapi tong ditanya ayeuna engkewe. Nah, abdi begitu cek jauh rudet teteh begigireun teteh nu rudet teteh. Jadi urang kabawa da eta mah vibrasi eta mah. Jadi energinya kuat, tapi lamun gigireun urang nu bunga jeung ngiring bunga. Nya, jeung ngiring bunga. Model pangajian lamun ustadna keur rudet teteh jauh rudet teh ka jamaah teh. Tapi lamun ustadna keur bunga da jauh bunga hebo can ngaji ge. Nya. Nah, sok cobi ayeuna dites heula nya. Ibu tadi dongkap ka dia bagja kan. Tapi begitu celek dia rudat tah engke. Tong melong ka gigireun ka dewe. Sababna anu ieu melong ka dieu nu itu melong ka ditu. Nu ieu melong ka mana eueuh kadu ka ditu. Maya potong patutur teh keneh heula. Kenapa? Karena kata kuncinya adalah bagaimana kita berbuat pada orang tua, maka kita akan sama anak kepada kita. Kena bios kanggo putu urangnya, da urang alhamdulillah tos palager saroleh, ke kanggo putu wartosa. Kadesna neng, tinggalnya cing sae ka emah teh, engke budak neng ka neng bakal kitu. Tuh. Ya. Itu yang pertama, ya. Yang pertama. Jadi bagaimana kita membangun kita lebih baik kepada orang tua kita. Dan itu akan dibawa. Anak pun akan sama kepada kita. Aya murang kali teh ka sepuh teh Bu meuni mun aya nanaon teh dituntun, dihuapan. Si budakna teh nuturkeun. Sok ngahuapan ibuna, sok ngahuapan, sok nuntun ibuna. Begitu terus, "Ade kenapa? Ade sangat baik sekali sama Bunda." Dia si Ade itu ngomong begini, "Karena Ade lihat Bunda, ke ibu juga begitu." Nah, jadi sangat hebat sekali Bu. Pengaruh siru. Siru itu artinya apa? Menuntut ataupun apa yang dia lakukan sirohnya itu akan sama. Itu akan sama. Kemudian yang kedua, pengaruh anak membangkang kulu halalan thayyiban. Anak bisa membangkang karena ada makanan yang tidak halal.
ada makanan yang syubhat. Ini teorinya begini. Kalau haram, anak cenderung dia cenderung nakal. Kalau dia syubhat, cenderung seringkali melawan. Kalau dia halal tidak toyib, dia cenderung si anak itu pemarah. Tilu, pangaruh tuangan ka budak tilu. Hiji, lamun nu haram, si budak teh sok loba ngalawan, tapi dina sagala amal dia cenderung nakal. Dibawa sholat ngalawan, dibawa ngaji teu nurut. Kade lamun budak dibawa kana agama hese, ada kecenderungan mungkin ada makanan yang halal, yang haram yang masuk ke dalam perut anak. Kalau dia syubhat, cenderung dia melawan. Kalau dia itu halal tapi tidak toyib, cenderung dia pemarah. Nah, kalau anak pemarah, aya kemungkinan anu halal tapi teu toyib, itu tidak toyib. Saya ngomong di mana-mana, murang kali mah wayahna tong seueur ngaleut soda. Sabab soda keur budak eta teh teu toyib sakitu. Malah Zaidul Akbar ngomong soda bagi anak haram. Ya. Kenapa Ustadz soda? Karena kandungan-kandungan di soda membuat tanin anak menjadi bergerak di sel otak dan dia cenderung pemarah. Jadi loba kitu tah. Jadi budak teh dah soda mah nyereng, matak dititah teh nyarang kawas soda ngaburuk-buk. Ya. Ade geura salat. Ada siapa? Ibu budak sing kos mau kitu. Ya. Ade enggak geura ngaos jung kasep. Bu. Nah, kalau sudah terjadi hal yang seperti itu, ibu bapak akan terjadi sebuah PR yang sangat luar biasa. Kenapa? Karena harus dibersihkan dulu. Ya, harus dibersihkan dulu semuanya. Malahan Cina, ya Pak, di Cina ini karena di Cina ada terjadi ledakan Covid baru terjadi dan di Cina sudah menyampaikan orang yang kena Covid dia mesti BAB di bawah jam 5. Ya, harus BAB di bawah jam 5. Dan orang yang ada gejala Covid dia harus BAB di bawah jam 5 subuh. Itu Cina, Pak. Kenapa? Karena ternyata hasil penelitiannya bahwa ternyata BAB di bawah jam 5 akan mengeluarkan virus dan racun dari usus. Nah, jadi uih deui murang kali lamun teu biceun tilu dinten itu ada kemungkinan dari halal yang tidak toyib. Matak tilu dinten, 4 dinten neme biceun budak teh. Eta teh tinu halal tapi teu toyib. Dan itu harus dibombardir. Dan BAB itulah ibu yang menjadi sentralnya. Mata kapungkur majami sararehat. Naon sababna da miceunna ge di bawah jam 5 subuh. Taina teh di Cina teh tos dianjurkeun tabu 5 di kana Pak. Jam 4, setengah 5, jam 3 eta teh BAB di ditu teh kamu nu gaduh Covid. Da kapungkur mah di urang ge kitu. Naon sababna? Kan miceunna dina tunggul. Nya dina tunggul, dina galengan, sok di galengan sawah aya nu jam 7 moal aya. Daerah tuh jam 7-nya nararagog sa RW. Nah, pan eta teh jam 3:30 kalaluar. Pokona mah isuk-isuk teh jorapang didinya. Teh duka urut saha eta teh sadayana salembur eta teh. Makanya cenderung orang tua dulu begitu. Kelihatan Bu sehat tinggal. Naon margina? Karena BAB-nya di bawah jam 5 dan itu sudah dianjurkan sekarang. Cina menganjurkan orang yang kena Covid BAB di bawah jam 5. Kenapa? Karena terjadi detoksifikasi lambung dan usus di bawah jam 5. Ya. Model dicocok ieu, model dicocok tumila. Kade lamun sok dicocok tumila eta teh sok sehat dan dia cenderung tidak punya penyakit berat. Matak lamun kasur aya tumilaan jarang garing. Sok tinggalnya anu bobo dina kasur nu seueur tumila da jarang teu damang. Paling ngeriet. Kenapa? Karena lamun tumila nyocok eta teh mengambil darah kotor dan itu cenderung darah kotor yang paling berbahaya. Itu dimakan atau disedot oleh tumila. Tangke lamun tumilana beunang ditines ke urang diamelan. Padahal apa kan tumila teh bau tapi nah ditines diamelan keneh eta teh swab. Ya, mata tang ada kapungkur tah aya nu boroga panyakit benak eta teh tina tumila eta teh. Tah itu simkuring teh itu 7 milarian kasur-kasur nu tumilaan eta teh. Aslina bade dipelak Bu. Karena saya tahu, karena saya belajar ya, oh iya geningan sumberna teh ayeuna tos teu aya mata sarehat
gitu kan ya. Tah eta ibu. Kenapa? Dan ini sudah dianjurkan. Oleh apa? Oleh para praktisi-praktisi untuk membuat bahwa anak juga haram, itu pasti tidak boleh, syubhat juga tidak boleh, apalagi yang dia berkaitan dengan sesuatu yang menurut kita tidak akan bermasalah, tetapi ternyata bisa bermasalah. Itu dihalal tidak thayyib. 2. Poin yang kedua, kenapa anak sering membangkang? Kenapa anak sering membantah? Faktor yang kedua, ada kemungkinan ada makanan yang masuk, minuman yang masuk dari 3 poin tadi. Tidak haram, syubhat, tidak syubhat, halal, tidak thayyib. Mulai kapan anaknya itu? Ya, kene bios Pak, ngarang ngadiagnosana gampil, ngarang ngadiagnosana didiagnosana enak si anak itu. Oh gini ya, anak saya kenapa ya yang begini? Oh nomor 2, halal tidak thayyib. Kemudian yang ketiga, ya, yang ketiga, kenapa anak cenderung dia itu membangkang? Anak cenderung itu membantah. Yang ketiga, faktor hereditas. Ya, faktor hereditas. Hereditas itu dia berada di lingkungan yang mana? Cing murang kali seseurna di mana, Pak? Kenapa? Kalau anak itu Bu banyak di sekolah, maka dia cenderung karakternya akan melihat guru. Kalau dia terkontrol oleh guru, tapi kalau dia banyak di rumah, maka dia akan terkontrol oleh orang tua. Tapi kalau anak banyak dengan temannya, maka dia terkontrol oleh temannya. Maka disebutnya hereditas. Tingali budak, nah sok loba ngalawan. Biasana budak sok ulin jeung babaturanana nu sok ngalawan. Engke kaadopsi ku anjeunna disebutna tabeat sanes akhlak. Ari tabeat mah tiasa dirobi, lamun akhlak mah kedah ngange naon, kedah ngange doa anu luar biasa. Makanya lihat aja dengan siapa anak kita bermain itu akan berpengaruh sekali Bu. Begitu stos ulin budak teh jo, nah sok lu ngalawan budak teh, oh tiditu napal ka budak urang disebutna hereditas nu kitu teh nya. Saya tidak melarang anak ibu bergaul, silahkan. Yang penting dapat terkontrol, bagaimana mengontrolnya. Kalau tidak, nah itu akan berefek seperti itu. Karena poin yang ketiga itu dipengaruhi oleh apa? Bagaimana daya masyarakat yang mempengaruhi anak kita terhadap anak. Maka lihat dulu, jeung saha ngobrolnya, jeung saha babaturanana. Ngan budak mah teu kenging loba diwagel. Lamun seueur diwagel ge masalah. Jadi biarkan anak berjalan menurut koridornya. Maka kamari simku inrankeun bunya ye di Cilampeni. Mun murang kali can hoyong bobo tong dipaksa. Entong antep we budak mah sabobona we. Da kurang dipaksa ade gra bobo. Ade gra bobo mama enggak mau, geuwat gra bobo. Tungtung nama budak teh dibawa kana kasur urang joreup we urangna. Ya, budak nyileuk urang reup itu nu hayang sare teh saha? Ya, bukan anak tapi kita memaksa anak untuk tidur. Makanya tidak boleh seperti itu. Kenapa? Karena nanti lingkungan mempengaruhi sekali. Ini hereditas mempengaruhi sekali. Makanya Rasulullah SAW beliau menyampaikan di dalam hadisnya, lihatlah dengan siapa dia bergaul karena pergaulan akan membentuk karakter anak. Tos bu tilu heula apalkeunnya bilih hilap nya. Bilih hilap sabna pangaosanna apa beulit nya sora usan ucu sora motor sora sagala mata kedah konsentrasi heula sok hiji-hiji emot-emot nomor hiji naon tuh nya leungit ieu teh can ngagajleng ieu teh neme nago kene usana aya kene tos kabana ieu teh nya komo lamun do cengkat julung ieu teh kabehanana bisa da abdi mah barho tuh barho mah untung punya bubar poho ieu mah can bubar geus paroho. Ya, coba nomor pertama apa Bu? Sok tuh, nu emutna aya hiji. Ya, apa yang anak lakukan itu yang dilakukan Anda kepada orang tua. Namanya uswah. Yang kedua apa? Makanan dan minuman haram, syubhat dan tidak thayyib itu akan berpengaruh terhadap pembangkangan anak. Yang ketiga, hereditas, lingkungan dengan siapa anak itu bergaul, maka itu pun akan mempengaruhi sistemnya.
Dan yang keempat, dalam periode yang keempat kita belajar dalam dialog. Ibu bapak jarang mendoakan anak. So jujur, loba ngadoakeun sorangan, loba ngadoakeun budak. So nya jujur we nya, sok loba ngadoa, da urang ngadoanakeun sorangan ya Allah sehatkeun abdi ari budak tara. Ari budak tara di pada budak jagjag tara didoakeun geura. Ya Allah gampilkeun rezeki abdi ari budak tara didoakeun ku urang. Hampir kenapa? Karena rata-rata katanya orang tua suka lupa mendoakan anaknya. Ini suka lupa. Kenapa? Karena dia terlalu fokus terhadap doa dirinya. Ya. Padahal ternyata yang paling hebat itu adalah apa? Rutinkan berdoa buat anak. Ketika kita berdoa, Rabbana gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, dan doa itu akan diikuti oleh doa anak kita kepada kita. Jadi urang ge ngadoakeun murang kali ngadoakeun urang. Bu, lamun sim kuring mah ya Allah sehatkeun abdi pun anak oge keluarga abdi. Bisa kitu we. Jadi ditataan sadayana ngadoa teh. Ya Allah solehkeun abdi pun anak keluarga abdi. Tahu dari siapa? Ini dari doa yang diajarkan oleh Zaid bin Sabit. Kata Zaid bin Sabit, kalau Anda ingin anak Anda tidak membangkang, doakan anak Anda dalam setiap sholat Anda seperti Anda berdoa untuk diri Anda. Ya. Terus kayaknya doakan punya Allah, ya Allah solehkeun pun anak, ya Allah solehkeun abdi. Semua dibangun dalam narasi-narasi doa yang sesuai dengan kebutuhan kita. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ada sebuah konsep dalam berdoa. Berdoa ini pakai rasa. Doa ini bukan hanya pakai lapan, tapi pakai rasa. Coba lamun ngadoa, ya Allah sehatkeun diri abdi, tapi rasana kieu. Sigananya abdi teh ririwit, teh moal nyambung doa teh. Da doa mah kudu kieu, ya Allah sehatkeun abdi. Jadi si rasa teh kudu sehat we. Karena doa itu rasa. Ya Allah gampilkeun usaha abdi, tapi dina pikiranna kieu, keur usum kieu mah usaha teh. Nu lain ge bararangkrut, eta teh moal nyambung Pak. Tekanya ngadoa gitu, kudu disambungkan. Kenapa? Karena kita sedang menyambungkan isi doa dengan rasa kita. Dengan rasa kita. Ngadoakeun caroge, ya Allah solehkeun caroge abdi, tapi ibu deg-degan ngusum kieu jeung lobarana. Coba, Pak beulit eta teh Pak ngadoa teh Bu. Ongko ibu ngadoa Mbak, saloge hayang soleh, tapi mikiran Pak ini cenah Pak, sana ngadinten sana aya 200 randa baru. Nyatu Pak belit pikiran anak, tapi harus disinkronkan berdoa pakai rasa seperti itu ya. Jadi nomor 4, biasakan berdoa untuk anak Anda ya. Sok ibu lamun aya Pak aya nu bedegong pisan ngadoana ieu apalkeun nya ya Allah ya, anak saya sebutkeun namina, sebatkeun namina nya. Kade, lamun aya anu bulan kali baong pisan sebatkeun namina. Ya Allah, anak saya A. Ya, Engkau yang memilikinya. Engkau yang menguasai dirinya. Saya sadar dengan dosa saya dan keluarga saya, dan saya rela menerima anak saya. Coba, apalkeun Bu? Ieu doa nu kusim kuring sok diajarkeun ka ibu-ibu, bapak-bapak anu geduh masalah berat di murang kali. Ya Allah, anak saya ya, Engkau yang memilikinya dan Engkaulah yang menguasai dirinya. Saya sadar dengan dosa saya dan dosa keluarga saya, tapi saya rela dan ridho menerima keadaan anak saya. Ya Allah, tunjukkan kepada saya cara buat anak soleh. Begitu sakali we moal diulang, sakali Bu apalkeun doa eta ku ibu catet, ku bapak catet kalimatna. Ya Allah, anak saya A namanya, Engkau yang memilikinya, Engkau yang menguasainya. Aku sadar dengan dosa saya,
dan keluarga saya, dan aku rela menerima keadaan anak saya. Ya Allah, tunjukkan kepada saya cara mensolehkan anak saya. Proses sakit ulang-ulang ku bapak ku ibu. Pak, ulang-ulang ku bapak ku ibu dina tahajud ditembongkeun ku Allah cara nyolehkeun anak. Gerasok. Kuncinya di mana, Pak? Kuncinya di mana, Bu? Di niat. Saya sadar dengan dosa saya dan saya rela menerima keadaan anak saya. Itu kuncinya dua di sana. Lamun murang kali hoyong robi kuncinya dua. Hiji sadar heula, nu kadua tarima sakitu. Tapi nu hese robah teh di mana teh ditarima. Itu yang keempat. Yang terakhir ya. Ibu bapak, kalau anak ingin tidak membangkang, seringlah berdialog batin dengan anak. Make batin ngobrolna, entong ngangge sora mah capek, ngangge batin ngobrolna. Kumaha Ustad ngangge batin teh? Mun mamatahan budak keur sare, ngarah teu ngalawan. Budak keur tibra, papatahan ku urang moal ngalawan moal. Sok. Ya, lamun ibu mamatahan bapak murang kali nuju teu keur bobo aya ngalawana. Keur bobo mah cicing. Agoler we budak alhamdulillah. Ustad abdi masih di papatahan murang kali teu ngalawan. Nya, naon sababna? Da keur bobo. Ini disebutnya dialog batin. Jam berapa paling bagus? Jam 2:30, 4. Ini dari guru saya Kiai Haji Usman Solehudin. Beliau mengatakan, lamun budak bau ngeus ngobrol keur sare. Mujarabu eta mah. Caroge bedegong ngobrol nuju bodo. Mohon caroge keur ngagoler kurang ngobrol Pak cing solehnya ka mamah cingnya ah kieu ge mamah teh geulis. Salakina teh jongoreja. Salakina jongoreja kari mamah naon da bapak macan sare gitu. Nah atuh sing muni kadengi sugan teh geus sare can da bapak ge aya ngadoakeun mama tuh gerabu tungtungna duanana sieun pageula-geula sare nararago ge duanana nya nu ieu sieun kapeulaan ku didoakeun ku caroge nu ieu sieun kapayunan didoakeun ku bojona tungtungna nyari leuk we dugikeun ka subuh maraot we. Ya. Jadi dialog batin. Saya masih ingat Pak, aya santri baungna luar biasa. Sim guru teh teu kahartos, pun guru teh jam 3 ngadeg ge dina eta teh dina pantau teh. Ngadeg we kieu. 5 dinten ditaros, Pak. Ari apa naon cing? Unggal wengi sok ngobrol jeung urang kali bari ngadeg. Anak teh hayang robah budak eta. Atau saya dibawa ngobrol ke bobo tidinya. Kenapa Bu? 2 minggon urang kali eta bangga. 2 minggon. Tidinya teh 2 minggon bager budak teh. Karena apa? Dan beliau menyampaikan ini adalah dialog batin. Resehnya kita kemas ya dalam bingkai yang sangat kuat. Kemudian kita Bu simpan ini, lalu kita kemas, simpen ka bumi, catet ku sadayana. Sok milih anu diterangkeun ku Ustad Ucu teu aya parobihan, kantor telepon eta. Nomorna gaduh nya. Ustad Ucuna aya keneh, insyaallah panjang umur ya. Ibu tidak perlu khawatir karena saya juga buka klinik untuk konsultasi anak. Kalau ada tidak ada perubahan, Ibu Bapak 5 poin ini tinggal dikonsultasikan kembali. Karena anak membangkang tidak lebih dari 5 poin yang tadi. Cep Gibran, Ustad didoakeun hidup cing soleh bagirinya. Cingnya ka Ibu Rama, mudah-mudahan hidup engke jadi piconteun keur murang kali nu sanesna. Ibu Bapak nu hadir cing saroleh murang kalihna sadayananya digampilkeun rezeki ku Allah. Tos tong labi teuing nya cekape sakitu. Bios kewe insyaallah sanes waktos urang lajeng deui. Nu penting aya semangat sehat wal. Nah, seperti itu. Sakitu Pak
sami ngaranna. Pak Ucu Sudraja sareng Bu Teti. Mudah-mudahan ibu kagentosan rezekina ngempelkeun jamaah anu alhamdulillah aranjeuna sumping ka dieu dina kaayaan ridho galih manah. Mudah-mudahan diantawis nu hadir aya doa anu diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeunnya cing ngarengsenya corona arah barudak bisa sakola. Nya aslina abdi mah ngadoa eta we ya Allah cing engar beres ini barudak hayang geura sarakola. Teh aya pun anak kisami ieu acukna ayeuna geus teu cekap. Nya acuk kelas 2 ayeuna kelas 6 budak teh. Nya hanya 2 tahun atuh teu sakola tuh jeung bajuna eta keneh. Pan engke ulah waka meuli baju cing teh bisi corona aya di. Nya nah, begitu mudah-mudahan apa yang saya sampaikan sedikitnya menambah wawasan dan insya Allah nanti diperkuat pada materi-materi yang lainnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.